Aduh, ya jalan menik ya tuh. Ulah hilap dipilih nomor 18. Insya Allah jalan. Jadi lebih parah. Pokoknya mah. Rek mabok, rek nona ge dibebaskeun. Teu penting pilih nomor 18. Jadi ulah anu di menangkeun basos teh. Anu geus maot dimenangkeun. Ya naon eta mah permainan desa we atuh. Ikuti mah permainan pemerintah nu di luhur. Cing balaner ieu. Aringat tah. Kade. Insya Allah mun abdi kayaknya bansos sabada pilihan ku abdi mah. Ku abdi mun bareunghar nu kumaha we ge dicoret eta mah. Rada dijejekeun heula Pak RT. Teu. Tinggal nomor 18.